Halo dulur. Tah ayeuna urang tadi tutup ka sawah. Ka sawah urang videoana di sawah ayeuna mah. Sugan we aya rada naon teh menang-menang tutut atuh ka sawah mah nya. Jadi pawaka diala ayeuna mah di video we hungkul tangke dialana mah kitu nya. Da kusabab teu mawa ieuna teu mawa paragi emberna kitu dulur. Tah lur urang arek ngabahas ieu ayeuna mah ieu. Aya arek mere nyaho ka dulur ka baraya urang nya. Tah kucai gawir, ieu kucai gawir nu kieu dulur tah. Tah. Tah ieu kucai gawir, heuh. Jadi kucai gawir teh disebut kucai gawir siga bawang gitulah, siga bawang tapi ngeunah di sayur dulur ieu teh tah. Kucai ieu teh ieu ngeunah di sayur, heuh. Komo di sayurna teh dihijikeun jeung lauk cumi nu laleutik ningan deuh ngeunah ditumis dulur, heuh. Pokona mah dahar mah terus-terusan hayang nambah wae, pokona mah lamun geus ngasakan kucai ieu teh ieu, heuh, hayang nambah wae saboboko mah lah atuh saketapeun, heuh dulur. Ieu teh dipelakna teh na gawir dulur tuh, gawir sawah tuh. Heuh, gawir sawah ieu teh. Heuh, naha cenah dipelakna di gawir sawah. Jadi lamun di gawir sawah mah ieu teh jadina teh osok ngarumpuyuk kitu anehna teh. Jadi manehna mah resepna teh tina gawir cicingna teh. Baheulana meureunnan sejarah-sejarah kolot baheula nu manggih-manggih nu kieu teh meureun mimitina teh tina gawir kitu dulur, heuh tina gawir. Jadi tepikeun ayeuna oge dipelakeun oge tina gawir tuh. Jarang anu model melak-melak nu rata-rata, heuh tina gawir we tuh dulur. Keur di ieu urang teh tuh. Keur di tanjakan anu sakacida matak nyeri suku tuh. Tingali tanjakan oge. Heeh. Tuh. Tah, ieu tanjakan oge dulur tuh. Aya tembok di handap saeutik meureunnan tuh. Ieu we jadi dihalangan ku eta tah, ku tangkal tangkil dihalangan. Naha dihalangan ku tangkal tangkil, jadi lamun dihalangan ku tangkal tangkil model tanjakan kieu nya awet dulur, jadi awet. Tepikeun mang taun-taun ge moal tepikeun ruksak-ruksak kitu nya. Awet we dai tangkal tangkil mah teuas pokona mah. Heuh lah tatangkalan teuas-teuas rek tangkal naon oge nu penting mah teuas. Heuh jadi moal tepikeun beak kurinyuh kitu nya. Jadi lamun anu hipu-hipu masuk beak kurinyuh dulur, heuh tuh tingali.